Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah urang tiasa patepang deui dina pangajaran basa Sunda sareng Bapak Wasta Muhammad Erwin Nugraha. Insyaallah dina dangat ayeuna urang sasarangan bakal diajar ngeunaan materi kawih bagian kedua. Materi kawih anu bagian kedua. Mangga sate acana dipersiapkan heula bukuna, pulpena, sareng segala rupina supados proses diajar orang tiasa lancar. Mangga disiapkan heula. Urang lang anu bakal dibahas dina dinten ayeuna masih keneh bab ngeunaan kawih. Nah, sate acan Bapak medar materi aya sababaraha harti kecap anu ilahar anu biasana dipake dina pedaran bab kawih. Ieu kecap-kecap teh aya sababaraha kecap anu hidep tiasa wae teu acan terang naon hartosna. Anu kahiji nu bakal sering disebat nyaeta anu rumpaka. Oke, Bapak bakal sababaraha kali nyebat kecap rumpaka. Ari rumpaka teh nyata kekecapan dina puisi nu sok dilagukeun. Kecap atawa kata nu dina puisi nu sok dilagukeun. Lamun dina basa ayeuna mah tong puyeng-puyeng lah. Eta teh disebutna lirik atawa teks lagu atawa kata-kata lagu atawa syairna. Jadi rumpaka teh lirik lagu atawa teks lagu. Nu salajengna kawih sapertos dijelaskeun minggon kamari ari kawih teh lagu supaya urang teu bingung teu puyeng rumpaka mah lirik lagu kawih mah lagu. Nah anu salajengna kecap buhun. Engke Bapak bakal sababaraha kali nyebatkeun kecap buhun. Ari kecap buhun teh hartina teh zaman baheula bisa oge disebut masih tradisional. Awas bayanganana ulah buhun teh nginget-nginget kana baso eta mah bihun. Ari bihun teh puyeng eta mah bingung. Ieu mah buhun. Buhun teh zaman baheula. Aya oge lawana buhun nyaeta modern. Ari modern mah zaman ayeuna atawa zaman kiwari. Zaman geus serba canggih eta modern. Salajengna dina materi ieu Bapak bakal nyebatkeun kecap pada. Ari pada teh dina basa Indonesia mah disebutna teh bait sagumpluk. Nah, sabait dina basa Sunda mah sapada, dua bait, dua pada, tilu bait, tilu pada, sapertos kitu. Salajengna aya oge nu disebat padalisan. Ari padalisan mah baris, sabaris, sapadalisan, dua baris, dua padalisan. Sakali deui ari pada mah bait, ari padalisan mah baris. Jadi kecap-kecap nu ieu ku hidep kudu dicangking sing paham supados engke kapayunan teu rieu. Salajengna nu bakal dipedar dina materi dinten ayeuna nyaeta urang ngabahas ngeunaan rumpaka. Ari rumpaka teh kumaha anu tadi ku Bapak disebatkeun nyaeta teks atawa lirik lagu. Rumpaka teh teks atawa lirik lagu. Ari dina kawih Sunda rumpaka teh dibagi dua, lirik laguna teh dibagi dua. Hiji aya rumpaka kawih Sunda buhun, lirik kawih Sunda zaman baheula, aya oge rumpaka kawih Sunda modern. Nah, jadi dumasar kana rumpakana dibagi dua. Aya rumpaka kawih Sunda buhun, aya rumpaka kawih Sunda modern. Rumpaka kawih Sunda buhun anu kumaha? Nah, rumpaka kawih Sunda buhun biasana diwangun ku sisindiran. Bentukna teh sisindiran. Upami dina basa Indonesia mah disebatna teh pantun. Cirina
sisindiran cirina rumpaka kawih buhun dina lirik laguna teh aya cangkang aya eusi aya cangkang sareng aya eusi. Contoh wae dina lirik kawih buhun es lilin bubuy bulan mangga urang tinggali contohna. Contoh di dieu aya kawih es lilin anu seratanana koneng warna koneng eta kalebet kana cangkangna. Anu seratanana warna beureum eta kalebet kana eusina. Janten aya sagumpluk aya sapada dua cangkang nu warna koneng dua eusi. Mode anu sapertos kieu ieu kalebet kana rumpaka kawih buhun. Janten sorana teh nyarambung tingali we geura es lilin mah ceuceu kalapa muda dibantun mah dibantun kasuka jadi abdi isin dunungan samar kaduga sok sieun mah aduh henteu ngajadi. Tuh tingali muda kana kaduga nyambung sorana, suka jadi kana jadi nyambung sorana. Kitu oge dina pada anu kadua. Tuh eta penjelasan anak Bapak. Rumpaka kawih es lilin kalebetna kana rumpaka kawih buhun sabab cirina diwangun ku sisindiran aya cangkang aya eusi. Hidep tos terang nu kumaha laguna ari es lilin teh. Ye ku Bapak bade diputer heula saeutik mah ngeunaan kawih es lilin. Mangga urang dawuhkeun sasarengan. Eta nembe kawih es lilin. Anu salajengna urang bakal sasarengan ningali rumpaka kawih modern. Nah, ieu rumpaka kawih modern. Rumpaka kawih modern mah tangtuna beda jeung rumpaka kawih buhun. Naon nu bedana? Ari kawih buhun mah ditulis dina wangun sisindiran, ari rumpaka kawih modern mah ditulisna teh wangunana teh bebas. Jadi teu aya cangkang jeung eusi. Teu aya cangkang jeung eusi. Eta mah bebas. Bade sabait, dua bait, bade sapada, dua pada, tilu pada. Janten teu aya aturan cangkang jeung eusi. Contoh rumpaka kawih modern aya dina lagu Panon Hideung, Budak Jalanan, Jang, Mawar Bodas, Manuk Dadali, Banjar Kota Idaman, Banjar Nu Urang. Biasana kawih modern mah kawih-kawih anu
ka ayeuna-keun. Biasana sapertos kitu. Ieu urang dangukeun contoh kawih modern. Judulna jang. Tah eta nembe sempalan kawih Sunda modern anu judulna jang. Janten sekali deui bentenna ari kawih Sunda buhun mah lirikna teh rumpakan teh diwangun ku wangun sisindiran aya cangkang aya eusi. Ari rumpaka kawih modern mah teu diwangun ku wangun sisindiran. Janten lirikna teh rumpakan teh bebas. Bade sapada nateh 5 baris 6 baris bebas sapertos ieu janten aya 5 baris 6 baris 7 baris eta nu ngabentenkeun kawih Sunda buhun sareng kawih Sunda modern. Tah ieu dijelaskeun tadi bentena naon ari sapada teh sabait tah ieu teh sapada ari padalisan mah barisna baris padalisan. Nah, ieu lirik ieu rumpaka ieu kalebet kana kawih Sunda modern. Kitu mangga supados anu masih keneh bingung tiasa diulangi deui, diputer deui ieu videona supados tiasa ngartos naon bentenna rumpaka kawih Sunda buhun sareng rumpaka kawih Sunda modern. Hatur nuhun. Pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna dicakapkeun sakitu anu teu ngartos mangga taroskeun langsung wae japri ka Bapak. Insyaallah pertemuan kaopat urang masih keneh enjing aya pedaran materi. Pertemuan kaopat urang ulangan harian anu kahiji. Hatur nuhun kana perhatosan urang salamina aya dina panangtoyongan Allah Subhanahu wa taala. Jaga salatna, jaga ngaosna, jaga sopan santuna. Mudah-mudahan orang sadaya tiasa pendak deui langsung di sekolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.